Ojek, Mang. Mana we ngojek ka mana, A? Ka Ciamis, Mang. Sabaraha ongkosna? Lah, mirah ka ama 30.000 we, A. Ih, murah pisan atuh, Mang, euy, meni 30.000. Yo, geus, Mang, ku urang dibonusan 20.000. Tah, yo, dibayar kontan yo. Rek mau kurung manuk tuh, Mang, di ditu. Wah, kamu memang orang baik, A. Duh, saya mah baru ngelarisan ini teh. Ayo, di mana kurung manukna, A? Itu di ditu, Mang, tuh, kurung manukna, yuk tuh bantuan yuk. Ayo, ayo, A, ayo, A. Mana motor mah di dia? Di dia we nya, A. Ah, sok. Ayo. Yuk. Mana tuh, A, kurung manukna, A? Tah, iya ayo, kurung manukna. Ayo tuh, A, cuang gotong bantuan. Wah, edan. Nu kieu cenah kurung manuk. Ya, kunyuk. Nu kieu mah lain kurung manuk, kandang hayam kehed. Pan heueuh, sami-sami mawon lain, Kang. Ayo tuh, Kang, ah, buru ieu bantuan cuang gotong, cuang naikeun ka ditu. Cih, teu sudi teuing aing mah teu mamawa nu kieu mah. Aing mah keheulaan aing mah. Ya, najis aing mawana ge. Sugan aing teh kurung manuk, kandang hayam mah. Na mobil kehed montong na motor. Dulu. Bos nu edan.